Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang sareng Uda Channel dina enjing ieu. Sejam magelaran urang di hajatanana Bapak Ading. Bapak Adingnya. Oh, ada nikahkeun dinten anjing. Oh, nya. Mohon. Alamatna panginten di komplek terminal Kota Banjar. Gawe bareng sareng rombongan mana? Oh, Gema Parahyangan. Gema Parahyangan sama Uda Channel. Dina enjing ieu mudah-mudahan urang tiasa ngahibur masyarakat nu aya di palihan Banjar. Amin. Mohon Kota Banjar, urang Banjar sing sarehat sadayananya, sing harageng rezekina, sing bisa nanggap urang deui. Sing bisa nanggap urang deui. Bener, bener Jang Kos. Jadi nu bade gaduh damel saya teh, Pak. Pak Pak Adi. Pak Ading. Ari istrina, istrina. Bu Ani. Oh, Bu Ani. Bu Ani. Pilih pilih ari. Aya aya waktu ka Cisaka mah kieu. Nu kagungan maksad teh hoyong bintang tamuna teh aya di Tumaritis. Oh. Kaleresan aya Kang Aya Kang Gus. Gus. Luar biasa. Luar biasa Kang Gus. Bener. Lain bintang tamu, bintang tumak. Sehat Kang, sehat, sehat. Alhamdulillah. Panggil aya Kang Gus aya. Gus. Mohon sareng deui pagelaran ge Wak. Mun jaman ayeuna mah simpel Jang Kos. Nya. Jadi teu make artis. Aduh. Tanpa artis. Kahoyong ti Pak Haja. Wah, eta. Urang hiji kebanggaan ayeuna masyarakat urang terus kembali deui hayang nanti ngamumulai seni Sunda. Nah. Patut ku urang memberikan nanti apresiasi. Apresiasi. Urang sebagai warga masyarakat manten tos mila sanes bosen manten lagu-lagu dangdut manten hayang aya nanti Nuansa tradisina lah. Nya tradisina. Enten munculkeun. Munculkeun Anu dipegang ku urang-urang Uda Channel sareng Gema Parahyangan aya lebetna beureunan suatu bobot senina seperti kita. Bade naon wae nu digelar? Pop Sunda. Oh, pop Sunda. Sunda we urang mah. Sunda, Sunda. Heureuy, heureuynya lawak. Calung mah nomor hiji banyak. Ah, calung. Oke, aya kaleresan tukang kendang, tukang kos, aya tukang goongna ti Samirul. Sami. Iya teh Arab Saudi. Sanes ti Arab Saudi, ieu teh pengusaha. Pengusaha naon? Janten bagian dina pendidikan KPT. Naon KPT? Kupatahu singkatan dina singkatan. Penjaga gawang. Oh, penjaga gawang. Penjaga gawang. Ah, anu kamari timnas Indonesia jeung Argentina. Oh, itu. Anu kaleresan bante kedah nama anjeunna teh wasami teh kedah angkat ka tanah suci dina suci. Direncanakeun. Caci ieu teh. Iya. Tos daftar mah, tos daftar. Baca. Kabrimob, tos daftar Kabrimob. Tapi lepat teu lepat jalan panginten nya. Hah? Lepat ka ditu teh dugi ieu. Mana tapi disarankeun ulah waka ka tanah suci cek abdi teh. Lah saya mending ka tanah longsor. Mata kecelakaan kamari waktu bencana di Cianjur, hampir keurugan ya. Hatur nuhun panginten sadayana para pemirsa Uda Channel di mana we ayana. Bos YouTube pangersa Ade Kusnana. Dan Kaleresan ieu ge acara ge ti anjeunna. Ya, mudah-mudahan tiasa ditepangkeun deui di Uda Channel. Panginten kalangkungan Gema Parahyangan. Mudah-mudahan urang sarehat sadayana. Amin. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, beli kaos Acung Uda Channel untuk mendukung Acung Uda Channel tetap eksis dalam YouTube dan menghibur teman-teman semua. Oke, yuk jangan lupa order untuk kaos Acung Uda Channelnya, bahan dari Katun Combat 30S. Silahkan dipesan ya teman-teman. Terima kasih.